asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ba'dhum al-ilmu imanul amal. Alhamdulillah ngaturkeun jazakumullah khairan katsira langkung dipayun ka jamaah Saripullo mutus ngayakeun reuni ala Saripullo. Tiap sasi berjalan, mudah-mudahan perjalanan sadayana dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mukaduana ngaturkeun jazakumullah khairan katsira ka pengarsana Al-Ustaz anjeunna sangat super sibuk di DH hanya sebagai bidgar dakwah dan sebagainya, tapi alhamdulillah sempat diagendakeun kami hadir ke tempat ieu. Mudah-mudahan amal solehnya ditampi Allah Subhanahu wa taala. Baiklah kasadana para pemuda jamaah anggota yang aya di Kampung Saripullo asmana simkuring pimpinan cabang Kasulangi ngaturkeun nuhun karena urun rempungna sadayana ieu anggota sareng ibu-ibu sareng istri. Mudah-mudahan sadayana sanes berhenti di dieu tapi teras-terasa sabab ngarupakeun kewajiban urang saur para ulama ilmu teh imamna amal, lamun teu berilmu mah can karuhan kumaha. Namun para ulama ngajelaskeun saking aya 4 hal udah dipelajari soalnya kahiji al-fiqhu lil adyan, kedua atibu lil abdan, katiluna an-najmu lil azman, kawaban teh annahu wasarfu lil lisan. Teh itu priori dipelajari panten minimal kapayun sumring berharap tiap masjid nu aya di jamaah persis teh aya dana nu dialokasikeun pikeun ngabiayaan para santri nu palinter pikeun mempelajari ilmu fikih, pikeun mempelajari ilmu kedokteran, pikeun mempelajari ilmu perbintangan sabab butuh kangge waktu, pikeun mempelajari oge nahwu sareng sorof. Jadi generasi persis teh begini beuki leungit gitu, terutama nu milari ilmu maka artosna mesti dialokasikeun lah pikeun ngabiayaan barudak sangkan masjid terus berjalan makmur. Mudah-mudahan Allah masih kalancaran kabar sadayana. Hatur nuhun kana sagala perhatosanana terutama panginten Ustaz sakali deui ngaturkeun jazakumullah katsira. Mudah-mudahan sadayana aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Sakitu kapiatur haturkeun kasuhun walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ta'ala al-suku asatida musim berdialog. Pada didudukan materi judulnya agama bukan perkiraan, agama lain dikira-kira gitu. Kurang dadasaran kudawuhan Allah kalau di surat An-Najm, wa ma lahum bihi min ilmin, saha bae salianti Allah mah teu aya nu nyaho naon ari agama teh. Anu dina agama teh nyakup akidah, ibadah jeung muamalah. Teu aya nu nyaho sadaya oge jalma. Mung Allah nu ningal. Tuluy we nyarieun agama itulah bahasa Sunda.
Maka agama-agama nu dijieun ku manusia taya sanes iwalti ngan sakadar dikira-kira. Wa ma lahum bihi min ilmin iyat tabi'una ila donna wa inna donna la yugni minal haqqi syai'an. Teu boga ilmu maraneh ngan sakadar nuturkeun dzon sangkaan kira-kira. Wa inna donna la yugni minal haqqi syai'an. Sedengkeun ari don kira-kira teu cukup pikeun dijadikeun pegangan kebenaran. Jadi dikira-kira biji lengkete aya pangeran di dieu udah dikira-kira ke bahasa agamana nu kitu disebut takhayyul. Jadi akal ngarekayasa neangan di mana tak gitu biji leng perkiraan upami hasil tina takhayul tadi jadi keyakinan disebut syirkun musyrik. Ibadahna kumanya dikira-kira ibadahna dipapantes begitu disebut bid'ah gitu. Cerita keagamaan, cerita tentang Tuhan, surga, neraka disebut khurafat. Jadi paket ini akalna tahayul, akidahna syirik, ibadahna bid'ah, dongeng-dongengna khurafat gitu. Tadi itu kedahnya jelaskeun. Jadi satu acan Quran turun oge kana agama mantos aya. Atuh nu diama pangeran loba gitu lah. Tawa siji aya deui Yahudi mah nyekal kana kitab Taurat, kitab samawi di Allah. Dan dirobah deui direkayasa dikira-kira ku pikiran ulamana. Lahir we fatwa Uzair ibnu Uzair putra Allah itu hasil dikira-kira. Di orang Nasrani Injilna geus dicampuran deui. Teu murni lahir we ajaran Al-Masih ibnu. Nah gitu. Jadi upami urang beragama tapi sanes nanti Allah eta teh agama nu dikira-kira teh. Sedengkeun ari agama teh pituduh nya pituduh dikira-kira. Meunang makhluk nu teu nyaho teh moal nepi kana tujuan. Ari agama teh pegangan hidup. Nya pegangan hidup dikira-kira atuh kudu puguh pa ngarasa sekuat. Dina eta aya teulingakeun teu aya nu nyaho. Masih dina surat An-Najm Allah mengingatkan wa ma lahum bihi min ilmin iyattabi'una ila dhanna wa ma tahwal anfus. Dikira-kira dirasa-rasa ieu di dia aya pangeran kitu. Namun bedana jeung rukun kan saruh apa itu. Ya, dikira-kira pajakeun teh kurai koneng. Siapa? Dibuktikan dengan Allah. Kumari itu upami beragama sanes anu ti Allah eta hasil perkiraan moal. Tuluy we nantukeun aya surga di mana kan makhluk patebokeun. Daya kewenangan kemampuan pikirnya meparing ganjaran. Tos saya nama teu aya di agama mah ibadah nu ti Allah. Walau dilungsurkeun nyatana Quran sareng sunnah gitu. Rasulullah ku anjeunna teu terang asal apa. Naon ari iman teh? Naon ari kitab teh? Itu kan diuningakeun di surat Al-Jasiyah.
ma kunta tadri mal iman mal kita tuh. Nabi ku aja nembe aja nang uninga sapantos diwartosan ku Allah itu diwartosan tuh. Seueur ge aya apa? Kaula teu ngaku-ngaku nyaho urusan lain henteu nyaho teh di bejaan we teu bejaan mah tos aku. Nah gitu. Kumargi kitu dina netepkeun akidah wayahna kedah nganu ilmu tinu maha uningan nyaeta ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ilmu nu hakiki. Ilmu manusia mah urusan dunia wae relatif, ya kudu nangtukeun agama atuh Pak Nur bal jauh pisan Pak. Malah aya Pak, tonggoro kudu nangtukeun akhirat ilmu. Wae isu wae kepastianana teh nya. Dan sakadar dikira-kira najan ngariung salila oge kajarkeun ku rai koneng lain. Ya, itu geus dibuktikan aja ku Allah. Jadi tonggoran nangtukeun urusan akhirat. Poe isu poe manusia bentuk apa? Dan nyaho mah dagang teh moal ilmu aja di dagang. Dan nyaho mah kapal dari titeulung dagang da mah jadi naik kapal. Gitu lah itu Pak gampang. Dan nyaho mah ieu panen mah jadi moal ngrak panen. Manusia mah teu apal komo kudu nangtukeun urusan akhirat. Taswena menggambarin ka Allah nu maha pintar nu maha uningan tak ieu agama teh ieu nu mawe pami urang milih agama moal bener moal bener agama mah tong milih tak ku Allah tadi pamilihkeun ieu kitu inna Allaha astafa lakumuddin saestuna Allah geus mamilihkeun ke arajeun agama teh ieu. Inna dina indallahil Islam gitu. Jadi orang ini mah beres Pak. Nah, tos tah ieu agama. Patali jeung akidah kedah yakin tong mikir-kira tuh Pak. Dalil jelas, data jelas yakin ieu nu maha kawasa teh Allah itu ilmu teh. Orang-orang kafir Quraisy datang ke Rasulullah demi kedamaian. Nah, itu banyak. Geus bae ibadah teh babarengan, mara teu parasean. Bade sakedik nyebut mangapa? Kedamaian majasi itu bukan bukti kebenaran, Pak. Tapi kebenaran pasti melahirkan kedamaian. Nah gitunya dikartos bae. Jadi lamun ayeuna dinyatakeun agama nu bener teh kana damai, nu damai mah itu bukan ukuran. Bukan ukuran kebenaran Pak damai mah. Tapi lamun agama nu bener pasti damai. Itu surat Al-Imran 103. Wadkuru ni'matallahi alaikum in kuntum ada fa'alafa baina qulubikum. Mun sadar ku agama Allah moal aya kedamaian hakiki moal Pak. Itu majazi relatif. Di dunia teh pan aya Pak tukang ngadamekeun teh di kadunya teh PBB. Minum bantu teh ngaringkeun urang Arab teh jadi-jadi Pak nepi ka ayeuna riweuh we. Bari diriungkeun membuat perjanjian damai tertulis buktina teh jadi-jadi. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah teh aya nu mumusuhanana tos ratusan tahun turun-temurun. Aos al-Fajr Rasulullah teh pernah ngariungkeun di satu ruangan dibuat perjanjian damai teu. Teu di beresan akidahna jadi Pak damai surani. Wa kuntum ada fa'alafa baina qulubikum istinbatna
Moal bisa damai nu bener mun lain tina hate tujuan. Dohir unggul. Hate nu mana hate nu deusian akidah. Kayak muncul we ukhuwah dini. Duduluran nu bersifat agama. Beres. Nu mawi kasabaran Imam Malik mun hayang bereskeun jelema ayeuna gitu kan pabarata pisan lah. Moal bisa berarti kudu kunaon bareto dibereskeun. Kapan dibereskeun teh ukuran sunnah bareto. Malahan tadi diobrolkeun dina bukhari aya dawuh Rasulullah wailul arab qad talwa. Kerusakan kebinasaan berbangsa Arab geus deukeut. Ayeuna teureun perang. Bareto dibereskeun ukuran sunnah, ayeuna urang Arab geus mimiti nuntut ningatot ukuran sunnah gitu tuh Pak. Karena lebih cenderung ke nama mazhab. Terus mendingan urang nya mazhab lah. Sim kuring sareng orang Tunisia di Mekah teh ngobrol. Selanjutnya saya tahu Muslim Indonesia sapinya hulu. Sapinya teh pengikut Imam Syafi'i. Malikiyah pengikut Imam Malik, pengikut Imam Hambali, Hambaliyah pengikut Imam Hanafi, Hanafiyah pengikut Muhammad. Dari Persis kemana itu? Persis kemana ya? Iya, yang gitu Pak. Jadi tas lebih cenderung karena mata cek kuring harus bermadhab itu wajib iya. Apakah kepada salah satu imam? Iya, tak mimiti dirinya. Oh iya, cik pikiran iya. Bermadhab itu wajib Pak, dan tidak ada manusia yang tidak bermadhab. Yang bermadhab ke Amerika, bermadhab ke Cina, kan gitu ini deh Pak. Gitu titik pemberangkatan itu. Wajib surajena cek sumberis, lamun wajib bersaraya. Kaasup Imam Syafi'i manya urang unggul wajib teh. Kaasup Imam Malik patarosanana ari Imam Syafi'i kasaha madhabna. Dengan jawab, bukan wajib nya wajib urang unggul. Para imam bisa dua we. Dan para sahabat tuh cicing Pak. Nah, Malik nanya, kalau begitu Inta ini madhab siapa? Saya sama dengan Imam Syafi'i, dengan Imam Malik, bermadhab pada Quran Sunnah. Ini dalil Quran surat An-Nisa. Lalu Rasul ayat 4 jelas dirinya. Fa in tanazatum bi syai'in farduhu ila Allah wa Rasul sanes ulama. Nah, gitu Pak. Tapi panayuna teh didorong Pak. Kahiji nangkukeun bener kemun katingali damai. Nah, gitu Pak. Padahal damai mah kada layak tina hate akidah sehat. Itu Pak. Gambaranana saur sahabat bareto mah can asup Islam, can datang Islam, dinar dirham leuwih berharga batal duduluran. Kajian korban duduluran asal menang duit gitu bareto mah Pak. Bareto teman-teman itu ya. Itu bareto. Kajian pegat duduluran pokoknya kuring kudu menang. Geus datang Islam ayeuna mah lain nilai berubah. Itu Pak, kajian temenang duit tibatan kata. Nah gitu baretomnya. Tapi pada saran sebenarnya ada bikin baik urusan akidah ini. Jujur Pak, mau benar cuma kayak akidah Pak, mau kebohongan Pak. Dina hadis Bukhari diuningatkan aya nu ngajual kebon, aya nu meuli. Satas diolah pun meuli aya bokor emas, hargana sabaraha kali lipateun tibatan kebon. Dipulangkeun dasar kodok gitu. Kan ngajual ieu cenah kaya bokor emas, kuring mah teu meuli ieu meuli kebon. Nya bodohnya cebulan. Ku
kumaha cek nu ngajua teuing ieu poe ngajua saayana parbeutmu Gimana kaya ini parbeutmu nu meuli mu da lain kuring teh meuli ieu lain hak kuring di mana muncul kejujuran tidak tuh Pak. Mari dipertimbangkan itu kumaha tanggung jawab di badan Allah lamun nyokot lain hak itu Pak. Dan dirinya kedamaian deh Pak. Cek nu ngajua teuing kuring macana da geus ngajua saya na kumaha deh Pak. Nepi ka pangadilan Pak. Parbeutmu. Gimana ke pengadilan itu? Ya, nanti ka hakim teh bingung mutuskeun dasar sarwana barodo jeung ieu teh nu geus simkuring mali lah geus geus lah hareup mah kitu ya. Ieu mah hakim bingung nih Pak. Padahalnya cek urang gitu ieu mah punten bae nyembah. Lamun si A ngajual kebon kuring ke si B hari tanggal kadu kajual tanggal nangka jukutna pagerna kajual hari saung di jero kebon kajual aya domba di talian dina tanggal nangka kajual teh pakai ajar bikin maestro tinggi-tinggi kebeneran pemajikannya nasare di saung pemajikannya tadi kayak ngacu kali abdi kajual ini atau kajual ya gitu ini mah Rasul ngadukikeun teh Pak satu kejujuran luar biasa namun margina aya hak lamun lain hakna Allah minta tanggung jawab lain urusan gedenya tuh kumaha tuh kaum muslimanana cek hakim boga budak laki itu ya kan majual boga kan meuli boga budak awe boga kawin ke geus ieu tah pikeun mas kawin kayak gitu langsung deh Pak upami ieu akidah hasil dikira-kira bade kumaha tidak bisa jadi kadua cek urang kafir Quraisy urang babarengan ibadah teh keun bae tauhid kuring ieu kanjeun mama ibadah ka pangeran anjeun ku cara ibadah anjeun tahun hareup anjeun jeung batur anjeun ngilu ka kuring ibadah ka pangeran kuring ku cara ibadah kuring naon alasanana kahiji demi kedamaian anu kadua lamun mah tah gitu Pak di garis bawah itu lamun mah agama anjeun mah bener kuring sarare kabagean kaadian sabalikna lamun agama kuring anu bener anjeun kabagean kaadian kada ditarima Pak akidah lamun akidah itu kan keyakinan aya keyakinan tina ngalamun atuh banyak ibadah ngalamun dikira-kira meuli tegas unsur surat Al-Kafir itu bisa urusan Tuhan ditasamukan urusan ibadah itu tiada atuh Pak dah itu Pak hiji tercatat wa ma lahum bihi min ilmin salian ti Allah mah teu aya lamun mah nantukeun agama iyat tabi'una ila donna dan sakadar nuturkeun kira-kira wa inna donna la yughni minal haqqi syai'a jeung ari kira-kira teu cukup dijadikeun pedoman kebenaran mun kitu kumaha tuh Allah ngarunsulkeun tah ieu nu mawi alasan patali jeung agama urusan akidah kedah alasan dugi kana tingkat burhanun mah ya Pak alasan dugi kana tingkat burhanun mana makhluk moal yang berarti Allah naon ari burhanun teh dalil katerangan
anu tegas anu jadi pegangan sarta ngaleungitkeun karagu-raguan. Teu aya deui iwati ti Allah nu maha pasti, iwati ti Allah nu maha uninya. Kusabab kitu amanat nakade ulah leupas tina anu diturunkeun ku Allah. Pastamsik billadzi uhiya ilaika. Terus cekal pagut karena naon diwahyukeun ka anjeun. Sadayana perkiraan taslah tolibuna jan dianggap bener. Tapi da pangaruhna teh aya keneh Pak kitu diulang teh. Hari malam Salasa malam Jumat aya rada sieun sagala di mana. Hari malam Ahad teh naon bedana? Naon bedana malam Ahad jeung malam Jumat? Teh pangaruh teh aya keneh da kitu Pak. Udah tama da lain tidak Islam atuh Pak. Teu aya malam Jumat mah sakan teu aya Pak. Nah, gitulah imam masih kena barulah piceuna pengaruh-pengaruh anu sakira merusak karena akidah. Hiji Pak. Jadi akidah shahihah la ilaha illallah. Cenah aya nu matuakeun Uzair ibnu Amwah. Aya nu matuakeun Al-Masih ibnu Amwah lam yalid wa lam iraha wae di mana wae dina usum kapidah na regreg boga pamuntangan Allah nu maha kuat. Allahus Somad tonggoro dibuntangan ku saurang ku sadare aroma kawasa. Ari eta buntang kasalean ti Allah tahayul teh wadul atuh kitu. Nah gitunya tos leuweung hiji tah. Kade unsur-unsur sirik bisi aya masuk ulah lepaskeun merusak karena kesahihan akidah. Lamun rusak akidah ke rusak ibadah, rusak muamalah, itu kan pokok tuh. Para wargi sadayana hiji dah bab akidah. Aya sahabat nu dipercanten ku Rasul mimpin pasukan. Kapupur memimpin pasukan teh sakalian jeung mimpin salat pada teu dipisahkeun mereka. Mimpin pasukan sakalian mimpin sujud ka Allah. Pandi urang mah dipisahkeun ubahna ieu imam ieu gitu Pak. Dasar-dasar zaman Rasul mah teu terjadi. Dan Dewan Islam memutuskeun afdoliyah. Harusna manut bae eta nu imaman eta gitu Pak. Pandi urang dipisah-pisah Pak. Para wargi sadayana ngan eta nu jadi aneh sahabat sejen ieu mah anger Pak. Kulhu tara ditinggalkeun surat Al-Ikhlas unggal salat dibaca we ieu mah. Jiga urang pisan. Belaan sarakaat 2 surat Pak. Pokona kulhu mah teu ditinggalkeun. Maca surat Al-Fajr tambah kulhu. Maca surat Al-Dua tambah puluh, pokoknya puluh mah teu ditinggalkeun we. Tapi kan dina sarakaat 2 surat. Mulai ke Madinah dilaporkeun ka Rasulullah. Ternyata Rasul teu nyarahkeun ka eta jalma. Istinbat hukumna meunang dina sarakaat maca leuwih ti sasurat. Dalam teu meunang ku Rasul dicari. Ternyata dari dicari ku Rasul. Bahasa pikirnya marfu hukman. Secara hukum bisa Rasul digawe. Maksudnya Rasul setuju gitu Pak. Jadi kenging dina salat, dina sarakaat maca langkung 3 surat. Kantos dacan. Dacannya teuing kade manghalah. Dina sarakaat maca Al-Baqarah jeung Al-Imran. Para wargi sadayana ternyata tidak disalah. Tapi Rasul miwarang dan melapor tanya ke naon alasanna. Ka eta Pak Islam. Setiap amal kudu kudu alasanna gitu Pak.
hari alasan teh abdi cenah cinta kana eta surat jika urang lah cinta kan beda nama itu mengerti gitu karasa jadi sikap hidup di mana wae itu saja Allah wahad itu pas rek di mana wae jadi sikap hidup pokoknya alam yalid walam jadi sikap hidup Allah samad atas lah numawi 114 surat ngaran-ngaran surat dicopot lapatna tina eta surat ngan hiji anu teu nganggo tina lapat tina eta surat Pak surat Al-Ikhlas da ya kecap ikhlas nu qul huwallahu ahad jadi mun hoyong mendingan naon ikhlas sok pelajari eta surat tadi dina ikhlas dimulai dengan akidah lahir keikhlasan ketina ikhlas lahir sabar lagi lupa jimpang di payung anggar di upacara pernikahan mau dibaca teh surat Al-Huda wa min ayatihi ada kayak dalil Pak kayak dalil setelah dina pernikahan itu ada ayat tauhid itu diluhur kene wa min ayatihi itu segitu jadi panitia mah ustaz ngahotiban dari terangkeun ayat eta teu naon Pak mana ya ngan beres rumah juga nama si hararewos ustaz cenah beger deui nah eta tuh bukan diususkeun itu Pak sing naros salah seorang ustaz nerangkeun eta dina pernikahan Aisyah ngobrol ari ustaz terang itu ayat eta dimimitian wa min ayatihi naon maknana dengan dijawab nampakna dimimitian wa min ayatihi tuluy di tengah eta ayat tilu anu sakinah mawaddah warahmah akhir ayat tantangan di kaum yatafakkarun kaca eta macing usah diparehkeun jadi cing urang lingkeskeun mah mun aya anu nikah orang muslim Kristen kayaknya itu orang ngaduakeun mudah-mudahan rumah tanggana sing aya dina sakinah jadi satu Pak hiji tuh rasa kinamah dipasikeun kan aya wadah jadi wadah ini berarti iman Pak wala di anzala sakinah tapi qulubil mu'minin jalma mukmin boga wadahna teh kembali ka jalma kafir ku Allah teu dipasikeun teh ardu bu Saul fi qulubil ladina kafaru rubah gitu pasane sakinah Pak cuma ayat jalma kafir kagak bisi anu kawin batu mudah-mudahan yang sakinah teh teh bener Pak beda eta cenah nama Pak harus saling menghargai kembali dulu hargailah pendapat orang lain hargai akidah lain kalau ini kasih nulis saya setuju hargailah kalau ada saya ini berpendapat masalah itu kafir seperti itu hari saya perlu menghargai kalinya dirinya itu aku sudah hargakan separuh bangsa kesudah bangsa di satu kita keyakinan di Allah nu maha yakin salian di Allah mah dina tataran keraguan akidah moal bener ragu-ragu kudu yakin nah gitu Pak kedua ibadah sanes dikira-kira punya ibadah dikira-kira tuh Pak mulai pamisalian jika Allah hasil rekayasa akal jeung rasa manusia ibadah teh dipapantes dikira-kira kalau nganunsur tayya ibadah mah tong dikira-kira melalui Quran lajeng diutus Rasul kamu nyontohan ngaran ibadah tong dikira-kira itu Pak menyaya ibadah dikira-kira tak itu ayeuna Pak seueur tambah deui Pak seueur hasil perkiraan dianggap harus dihijikeun we nya cenah di Quran hadis nama teu aya da sae itu saya teh ceksa iya tabiuna ila donna wa ma tahwal anfus
dan sakadar dikira-kira jeung nuturkeun hawa nafsu itu mah ayeuna kan seueur Pak malah kamari si kuring ditasi kan dugikeun urang teh pan hayu kitu di pager di tengah aja jika nama yang kaseunan Pak kaiji alasanna teh muncul urang teh hadisna dhaif tong dikira-kira pan ibadah kumaha cenah di pagerna teh pas bisa nyieun hadis we itu Pak dhaif teh hadis pas bisa nyieun itu Pak jadi mun subeuring ngadogikeun teh eta teh aya hadisna ngadoif jol kitu Pak pas bisa nyieun we lain-lain teh hadis tengah aja di pager di Pak kadua nya di Rasulna mah sahabat dia dengan saya menyanu saya kejebulan saya tengah aja apa dipakai jadi perkiraan itu sekarang lebih memakai para lagi serena kantos air menaraskan kasih kuring Ustaz cenah hari hukumna maca Quran di kuburan kumaha engko nanyakeun yang cek simpuring berbeda dengan Nabi, tapi itu Pak beda dengan Nabi. Maksudnya cenah Ustaz kumaha beda dengan Nabi teh? Oh, sing sakali deui dijawab, tong dituleukeun dilihat teh. Nabi mah ka surga. Kartos. Beda jeung Nabi. Nabi mah ka surga, mun beda? Sama. Oh, gitu atuh Pak. Nansib kuring disebutkan bid'ah di kulo bid'atin dolala wa kulo dolalatin begitu itu hadisnya coba gitu rada diplomasi jaltik dengar wae dari pokoknya teh Ustaz baca Quran itu kan bagus iya baca Quran itu kan ibadah iya baca Quran dapat pahala iya ini nak matu ya kenapa Ustaz melarang itu cintunya pek wae gitu kumajing kieu dina ruku maca surat Al-Baqarah dina sujud maca surat Al-Imran wis boleh nah apa enggak boleh jangan melarang kan bagus baca Quran mapan ibadah dapat pahala jawabna teh da lain tempat cenah usah atuh dina ruku mah oh di kuburan ya cacakan tah itu nah itu lagi jadi ibadah tong dikira-kira kalau ngalungsurkeun Quran tah ieu alasan beribadah kalau menunjuk menetapkan Rasulullah sebagai suatu gitu Pak jadi lamun beda jeung Rasul saya itu Pak terus itu bae sih pikiran asa teh diurang ini terbaik Rasul tidak saya ari anu saya ibadah teh saha Rasul mun beda jeung Rasul saya teu begitu itu kulit-kulit karunya yang masyarakat teh karunya umat teh para lagi kaum muslimin nalika lungsur parentah aqim sholat adegeun ku anjeun sholat dina al-isra aqimis sholat adegeun ku anjeun sholat Nabi can ngalaksanakeun ada can aya petunjuk pelaksanaan Nabi teu wantun bieulah dan aya petunjuk pelaksanaannya cici lajeng Allah utus Jibril pikeun nyontoan untuk memperagakan salat ya Muhammad kum sok Muhammad lantung dar we Jibril teh salat nemeh anjeunna meulingau ieu salat lajeng diperagakeun ku Rasulullah nemeh para sahabat uningan ieu salat mata mun salat beda jeung Nabi salat di mana ieu kan gitu Pak gangguin itu ringkesan pikiran mah terus satu masalah di alasan Pak mau salat pada jeung Nabi salat di mana dan nanti Allah mah iya dicontohan ku Jibril dan itu kembali suruh Nabi sallu kama waitumuni sholat kita paji tak waktu sampai ada kali tadi beres ngaji ayat ibu moga kayak Ustaz ayat taros dulu naon ibu asa
atas langka cenah ka kuping ibu ustaz anu macakeun hadis kulo bidatin dolala anu macakeun hadis man amila amalan laisa amruna teh aja patarasan ibu meniring ke ari versi saya kene gitu nyeri hati sama buka salat teh ieu Pak kata kusibeung dibacakeun deui lah dibacakeun ke sini disebut ya mana mila amalan laisa amruna bahwa san beramal sanes perintah Allah sih ditolak anu paling ganjaran saha mun surga saha ibadah beda jeung perintah Allah. Nah, gitu atuh Pak. Ya. Mulai urang terus ngadepikeun teh sanesna buktinya margi aya ikatan ukhuwah ikhwatu iman. Teu tiasa ladeun mah. Amal hukum eta mah jeung jalma kafir atuh Pak. Lakum dinukum waliyadin kan lagi. Justru jeung kepada mukmin sebagai saudara harus bukti tanggung jawab. Wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr wa tawassaw bil marhamah, itu kan yang harus bukti. Para ulama jadi bukan dua ibadah tong dikira-kira. Aya ibadah mahdoh, aya ibadah ghair. Mana ari ibadah mahdoh teh? Naon ari mahdoh teh? Mangke nanyakeun jadi kanyamuan. Contohna salah contoh. Ngan ari mahdoh teh naon? Dah itu. Mahdoh teh meles gitu ya. Murni meles. Teu kacampuran. Mun rupama hidung teh malas we hidung teh kacampuran ku rupana saja disebut mahdoh. Salat nu nangtukeun waktu Allah sanes Nabi. Wa ma yantiqu anil hawa in wa illa nangtukeun waktu Allah, nangtukeun jumlah rakaat Allah, nangtukeun bacaan Allah, nangtukeun gerakan Nabi teh sebagai hamba wajib anjeunna salat, sebagai rasul kudu nyontoh salat mah eta. Taya disebut mahdoh. Maka dibagi limanya aya subuh aya lohor asar barang gawe jol lohor nya sakago. Ngaladangan jol lohor. Nya padahal 17 rakaat sakalikeun we subuh. Ngajog-jog. Bisa jadi wayah nah Allah menentukeunana teh hikmahna maka bega. Bayahna we. Nah sabuk itu 17 rakaat sakalikeun subuh. Tomboro 17 dua tilu dikeureuyeun. Bener lain kitu wayahna mah tuh. Ah gitu kan. Meni keur seker subuh 2 hari lohor keur harean ngompat pikiran tong hidup kan tadi. Tong dikira-kira ku akal jeung rasa kitu we tos dalil Pak di Allah itu kepastian. Saya dongeng jiger-jiger harin sabda salat subuh 4 rakaat. Carekan kumanjangan hari mana cenah salat subuh 4 rakaat jawabna teh geus mumpung daek. Eta berpikiran perasaan Pak. Balik we. Pangi jeung batuna jiger direk salat subuh. Tanya kumanehna ka mana salat subuh? Sabaraha rakaatnya 2 rakaat. Aing wae 4 rakaat dicarekan. Saya geus pikiran ibadah alih tadi dia bedanya Pak. Ibadah hari ti Allah mah kepastian dan lamun sanes ti Allah berarti hasil perkiraan najan nyieuna ulama. Itu pasti perkiraan. Para wargi sadaya. Anu nangtukeun bacaan Allah. Menentukan gerakan Allah, mulai karena gerakan syarat beda jeung contoh tadi syarat di mana ini? Lain syarat itu tak hidup. Saya mengangkat dulu kalau Allahu Akbar.
aya dengan seetik arwah aya apa aya anu hadwa man ibaihi hadwa furu'an udunaihi dua dalil patu teh lamun hadwa man ibaihi pasti furu'an udunaihi tungtung daun ceri lah gitu Pak. Nah kita Allahu Akbar tapi cerinya tak mencapai sabab menjalma geus teu nyaho ceri di mana teu kudu salat. Sabarang kali ngangkat panangan dina salat terus saya pasti tetap kan makhluk ieu. Mun salat subuh urang 2 rakaat ngangkat panangan sabarang kali. Pantas saya berbela antara dihitung gitu. Saya pragmatis. Malah simpri sebenarnya hari sampai sabeting sholat 5 kali hari 5 teh 4 tambah 1 3 tambah 2 ya sarua wah sarua wae teu jarak beda baca surat al-Isra subuh meureun bisa beak lohor datang asar beak asar datang maghrib datang isya beak isya teh nyambung gitu buntur Pak. Waktu sholat isya ila nisbil laili lausat waktu sholat isya itu dekat tengah putih tanya mungkin kayak itu waktu anu saya bertahajud beak waktu subuh tanya nyambung karena lohor misah we dan ukuran di atas dipisahkan waktu anam fajri misah kita mah taopat tambah hiji teh mun digoreng 2 hiji. Nabi kantos jama lohor jeung asar, Nabi kantos jama maghrib jeung isya, subuh mah anggar bisa. Tade teu meunang jama subuh jeung lohor. Nah, gitu Pak, ya. Jadi mahdo goer anu mahdo teh kan aya zamaniyah goer makani aya makania goer zamania aya zamania makan tas ditentukeun wae aya nu ditentukeun waktu ngan teu ditentukeun tempat pelaksanaan pek nah gitu Pak contohna salat mah teu meunang iraha wae tapi meunang di mana wae asal bersih tina najis gitu. Nah itu perlu masalah kan sholat di lapangan teras gimana? Ansal Nabi wajulat lial abdu masjidan wa anapun masjid bumi lapang eta mah tina lebah abdoliyah sanes tina lebah sah jeung teu sah. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Syarat mah ditentukan waktu, tidak ditentukan tempat pelaksanaan. Sawangsuna aya anu ditentukan tempat tapi tidak ditentukan waktuna. Contohnya ibadah umroh. Ibadah umroh mah teu meunang di mana wae tapi meunang iraha wae. Aya nu ditentukeun waktu jeung tempat na ibadah haji teu meunang iraha wae, teu meunang di mana wae, tos diatur. Aturanana aya dina Quran, aturanana aya dina sunnah, tinggal prak ulang. Naon bulukna jaminan di Allah. Sing saja salat bener surga atuh Pak, surga ayatna. Yang Quran dina sunnah ubiban. Malahan si beri maca hadis ke numpang heulana dipariksa teh salat. Mun salat geus tos we. Saudara Allah pariksa salat wajib lah kan wajib. Mulu salat wajibnya tos beres. Teu mulu salat wajib na saudara Allah ka malaikat tingali salat sunat aya teu. Tambahkeun. Nabi disebut nafilah. Nafilah teh ziyadah panambah. Jadi nu wajib unggul dicekap Bapak Ibu capek-capek sunat. Asal mulus gitu patarasannya anak fungsi mulus salat rasa musim beri kita pak hese mulus ayam fokus teh hese ayo kakurangan maca surat hati pantun tuna watawa sobiso
Walaili ida saja terkait seminggu terus ini dasar itu menjalan jumlah rakaat sakapun pokok asa 2 asa 3 akhir saya 2 kan itu cekali kita tali jeung yakin jeung ragu-ragu ya Pak. Jadi tak perlu sujud sahwi ada efek terkait awal pokok wah tak perlu sujud sahwi beres teh sholat pokok sujud sahwi ini ketika jadi tiru piraku aku tiru kali asal kali sujud sahwi nama upama ngumpul sabara perkara yang sejenis dan tidak bertentangan dianggap satu saja nanti terus apa ibadah jelas ya dari sering menduduki contoh seperti sholat daerah Cimalaka ada ngawas ke Majalengka kosong papan bernyawa kalau si kuring lebih dipenjelakan untuk sholat asar sekalian ayah dulu keluar dari sholat teh istirahat dan ada kakak nanti keharti punya sholat kosong waktu loba nanti kakak togiru piknik ke Pangandaran duit mawa dahareun mawa waktu luasa hari sholat kosong di tempat sorangan kerajaan segitu ribu menang kosong terbahan tau minggu pikiran dalil gitu dari sholat itu keluar ke sepuh hari dia jangan sholat naon mendingan sakudeu gitu tinggal di sepuh si goreng seuri eta cing bapak be sholat naon mending gila padahal itu bisa dilanjut sakudeu Pak abdi teh ternyamba rek ngaji ke Majalengka cek Quran Faidah dorobtum fil falaisa alaikum junahun an taksuru minas sholat mun anjeun ini tadi bumi cenah kosor we itu Quran lajeng saur Nabi ari kosor teh eta sedekah ti Allah pakdalu sedekah tahu tarima sedekah ti Allah istinbatna kosor we Allah tah hilang itu usaha sakeudeung dina atuh Pak bener dumasakan dalil sanes perkiraan salah dumasakan dalil sanes perkiraan kantos yang beri kebandungan kayak ngebalik atau ustad dahnya anu konang ditaros di TV sing kantos kebandungan bagaimana kalau bulan Ramadan melaksanakan sholat tahajud tarawih matos nah waktu sahur tahajud jawabnya bagus kan salat bagus dengarkan dalil dulu cek nanya katanya tidak ada tahajud di bulan Ramadan bodoh yang bagus tidak ada dan tidak boleh itu Pak tapi daya dalil ayo cek dalil kumaha lawit roni fi lailatin tidak ada 2 witir dalam satu malam itu dalil Mawi taswe kurang kembali karena keyakinan keterangan di awal jeung di Rasul dalil untuk beramal. Para wargi sadayana sok tos eta pegang surah Allah ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min duni. Tuturkeun ku marane anu geus diwahyukeun ka marane di pangeran marane mana Quran sareng sunnah tau nuturkeun anu sejenna. Nah itu banyak. Jadi kepastian akidah, kepastian ibadah. Irawe di mana kitu ya reug Pak. Malah kantos sing geuring ngadugikeun contoh di sing geuring ari sakapung mios teh mane subuh salat subuh di mana we ieu sakasampeulna masjid di mana we kan biasanya sing geuring sok milih teh di masjid Pak. Bagi teh imam membantu di dieu. Nah sing geuring sok imaman. Anu pek kantos sama jadi geus aya imamna. Ajalah hati ribut ini. Kalau subuh sudah ribut Pak. Nyawe Pak rakaat kedua itu anu bisa kalau dibaca. Beres saya menegur gitu. Pas ngeureui jangan curug di utak-utak. Sepuh di Pak, sembari sedih.
Nyacing bangunnya juga di baroream suruh teh cicing. Udah satis masalah digerakan jeung teh cuma tahu. Pak tanya dalilnya. Hadis riwayat Ahmad Sahih ka Nabi mencari tayat isyarat wajurna yuharrikuha biyadun bisa. Nabi ngagerakeun curug teh sapanjang maca itu Pak. Atas segala macana nya eureun itu Pak. Disebutna bil musahabah. Nah itu cimba lewas ya Indonesia dengan muka. Tapi itu jadi pelajaran iraha wae di mana wae rek sabarek itu pukul dalilna sigeureun jalan. Yang itu lagi kebenaran itu mutlak dari Allah, bukan dari makhluk. Tidak ada satu makhluk yang punya dan memiliki sumber kebenaran. Hakiki sadaya ge relatif lah di dunia. Udah sebut benar ge relatif lah. Si murid ngobrol nama kurikulum lain udah bakal bisa berubah tuh kayak gitu. Eta teh dengan para bidang. Jadi barudak sakapun jadi kelinci percobaan. Si murid ngobrol kalau satu-satu lah buka kurikulum jalan jadi dulu. Dokter wae Pak, itu perkiraan Pak. Pangan nusarwa penyakitnya jika gitu nama sarwa apa hasil? Nggak sarwa dokter yang gestil poe kayak kadiului, mau melihat hasil, coba-coba tuh Pak. Dikira-kira kan pakai ilmu dengan obat dosis sekian, bunga hasilnya, nah aku ditingkatkan, tapi dikurangi gitu. Mantap minta dokter atau pinah-pinah, aku ayo mah video terus pindah. Campur di obatnya ada kesukaran video kayaknya gitu. Ini kalau obat tidak mati bayar PPKB itu. Nah gitu itu kan perkiraan, bukan kepastian. Malah si kuring awir mitos tadarus sareng dokter sudah dokter si dokter ini barodo. Angger cenah ustad imam semaya batur teh. Nah cenah ustad heubeul sapra koma cenah heubeul dan pintar mata heubeul. Udah buktina di fakultas kedokteran kan di wisuda ratusan Pak, nggak tahu. Tapi demi kainnya ngelawan reungit kan bisa habis. Dari reungit kan di sekolah, dari letiknya. Jadi manusia itu bodoh. Urusan dunia relatif, kudu nangtukeun agama sesuatu yang pasti. Bari tanpa ilmu atau pilatu bari penemuan. Kade sesuai kelurahan tuturkeun diwahyukeun ti Allah Quran sareng Sunnah salian dirinya ngan perkiraan harus dikira-kira. Quran parantos ngawartosan kaurang yen pirang-pirang jalma anu mapaesan amanah nepi ka boga asa alus padahal boleh hasil rekayasa akal sareng rasa. Para wargi sadayana muamalah terbukti beres kalawan make akidah nu sehat. Kena tepkeun batas-batas dina muamalah. Pan ayeuna mah Pak tos direm Pak. Tah ieu haram gitu Pak. Ari haram teh asal hartina mah terhormat tuluy jadi ngaran salah satu hukum. Panyare tujuanna keur gajaga kahormatan. Lamun dilabrak hina atuh jadina. Nah gitu Pak, haram dina akidah, haram dina ibadah, haram dina contohna we zina, diharamkeun hina atuh Pak. Tapi lamun menjaga terhormat. Terhormat numutkeun pandangan manusia, terhormat numutkeun agama. Nah gitu Pak, dina muamalah. Ayeuna akan lamun urang Yahudi mah tidak lepas dari unsur-unsur itu. Ngan urang teh pan ayeuna teh keribu Pak. Umat Islam mayoritas, tapi kendali ekonomi dicekalna ku orang kafir. Itu kan sudah lepas dari tangan umat Islam pemerintahan, tuh Pak. Ini cenah pemimpinan Muslim dari tangan umat. Ya,
pemerintahan, hukum, ekonomi juga. Kayak benteng terakhir sholat diacak-acak hancur juga. Ini contohnya kendala ekonomi. Kapan hari ini karena orang kafir tidak lepas dari spekulasi. Ayeuna mah dina riba teh Pak. Ada renta diri temenan tapi riba hampir menyeluruh. Urang aya iman nyicil melalui perbankan dengan undang-undang ada riba tuh Pak. Aya kendaraan nyicil melalui bank. Malah urang teh lamun teh mah kudu ngajing duit puluhan juta, ratusan juta, ada yang pegawai bank itu Pak. Terpaksa menggunakan jasa bank itu transfer untuk keselamatan. Kan orang jadi terpaksa. Kenapa? Ekonomi bukan oleh yang lain. Nah gitu Pak, tidak lepas dari spekulasi. Pas jam 5:05 ya, 5 menit itu ya. Karena ada manis ribat. Kurang diajar ya Pak. Sana nganggap bodoh kade. Nah, terawas dia ngobrol nyakit itu buktinya. Ini Quran surat Al-Baqarah ya. Walaqad alimtumul ladzina tadaw minkum bis-sabti. Cerita Bani Israil anu aya di pantai dia. Anu poe Sabtu teu meunang ngalalau. Kan mau ibadah hukul gitu Pak. Jadi orang Jumaah, main Jumaah bisa kene, bis Jumaah bisa, tapi ke Jumaah ke dagang rokok kene. Temenan ngalalau hari ibadah. Tapi nu jadi aneh para ulama nah subuh minggu segitu lemah. Kapan poe Sabtu temenan ngalalau. Tapi nah subuh minggu segitu lemah. Di THP-nya permaluun Pak. Turi ditanya, nah iya pas belum lauk subuhan poe Sabtu temenan ngalalau, datang ngalalau poe Sabtu itu masang jaring Jumat sore di teh malam minggu. Ya, kalau poe Sabtu. Turi ditanya, eta asupna kana jaring jam sabaraha? Kakuna diminta terang. Istinbatna naon Pak? Kade Yahudi mah. Mereka akan memanfaatkan akad-akad yang bersifat spekulasi tadi dinya keuntungan dalam ini karena Pak. Jadi di Islam pantas diterangkan hari akad mah kudu jelas. Jahat tidak boleh jahalah, tidak boleh ada riba, tidak boleh ada najas gitu Pak. Ayeuna malah dipegang. Kurang Islam gak paksa. Nah, kudu kumaha atuh kondisi ayeuna sekalian apa itu? Kumaha teu orang menghindar hese Pak ini. Contohna we lah bapak atawa ibu. Ari bapak atawa ibu ngareneng jeung lain muhrim kan teu meunang. Ibu dina angkot ngareneng jeung lalaki lain muhrim. Ya. Engko ngareneng jeung lalaki lain muhrim teu meunang. Ture megat angkot anu penumpangna awewe lumpur irah kabageanna. Bisa jadi lumpang ke pasar nepi jam 10 balik udah lohor urusan rumah tangga bisa rusak. Ada maslahatul aman, maslahat yang umum yang harus diperhatikan. Rek ngajar megat angkot penumpang lalaki itu gak tuh sekolahan tuh ke kantor gitu, itu kan ini sistem Pak yang mengikat orang. Jadi orang macam ayah kendaraan penumpang khusus laki, penumpang khusus laki can aya Pak. Nah gitu kalau gitu. Jadi kapaksa we kumaha tuh ada sistem yang mengikat istiqroh. Kalau memang tidak ada jalan lain dan harus ketemu dimaafkan. Nah gitu. Jadi ibu-ibu naik angkot mana itu lah. Kebenaran ngarenek jeung kasih pilih. Nah lamun ditawaran ku supir angkot teh kareret aya aki-aki api-api moal teh ari mah. Pilihan gitu mentah itu gambaranna di urang teh. Mun sering ceuring ada jikeun. Cika tuh barudak urang anu beres teu malimin. Hadiah 1000 sederajat. Nuheuikeun di perguruan tinggi masawareh mah
urusan ekonomi syariah, perbankan syariah. Simkuring berharap 10 tahun yang akan datang baru dah pulang menyegal kendali ekonomi. Itu Pak. Nah, itu diantara solusinya. Jadi muamalah beres Pak, karena aturannya pasti Pak, haram halal kayak gitu Pak. Innal halala bayyinun wal harama bayyinun. Halal jelas, haram jelas. Jadi ada kepastian dina akan tiba dina muamalah. Jadi pasti dina akidahna la ilaha illallah, pasti dina ibadahna muwafaqah. Ya, jadi ikhlas muwafaqah, cocok muwafaqah Pak. Kata Nabi mutabah dina muamalahna maslahat margi nyepeng aturan nanti Allah nu maha uninga karena kemaslahatan hidup. Jadi di kesana nantos kamulang sing page dina agama Allah, sing page dina syariat Allah. Tinggal surat Al-Jasiyah terakhir maka summa ja'alnaka 'ala syari'ati minal amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa'al ladzina la ya'lamun. Surah Allah tuluy kami merenahkeun anjeun dina syariat, dina aturan urusan agama. Fattabiha, prak tuturkeun ta eta syariat teh, eta aturan agama teh. Wala tattabi ahwa alladzina la ya'lamun, tau nutulkeun hawa nafsu jalma-jalma nutul make ilmu. Tah kitu parawi terus jam 5 langkung saparapat selesai sakitu we saja. Para wali sedayana sakit dan ngaturkeun dia janten pangdukung sumangat tetep nyekel pageuh bahasa kolot nyekel telep karena urang sareng sunnah tos tong loba teh urat reret dina akidah dina ibadah Pak dina agama mah loba ngareret mah bener Pak menawi urang merentahnya sok sing lurus. Mudah-mudahan urang sadayana paparin kapancegan keteguhan dina agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.